Ah, hirup teh euweuh kamajuan pisan ya Allah. Datangkeun abi rezeki Allah, abi tos siap beunghar ya Allah. Keur naon mah? Ah, rek kieu we keur cicing. Ah wang urang kesel euy di imah heudeungeunah hayang dahar. Wang neangan dahar wang ah. Sarua red, urang ge keur neangan dahareun. Yap atuh wang, neangan rencang ke kolot. Heuh atuh hayu wang, sugan we aya milikna. Heuh hayu atuh, sugan we aya aya milikna. Hayu. Yuk. Po, keur naon tuh mana teh? Keur ngalawapol memang naon deui atuh? Kersen? Heeh. Heueuh nya euy, aing ge hayang dahar. Heeh, dan kunaon ieu tuh cobaan lah. Heueuh, maneh nempo si Redi teu? Teuing euy tadi teh aya ka dieu tapi balik deui. Balik deui. Heeh. Tangan geus kadang ieu. Ayo. Tadi teh si Redi teh aya dahar. Heeh. Boga rencang cenah. Wah. Rek neangan rencang heueuh. Di Oh, Ciliwang. heeh. Heuh, ayo urang teangan si Redi. Tah jeung Urang ieu nya. sarua hayang dahar. Ayo, Yuk. bere we kersen meureun. Ada warung. Cing, rek teh nage badak. Oh pupu euy. Daripada kieu mah ke aing jadi bermed atuh. Terus aing dahar naon tuang ari euweuh tutut mah euy. Rek neangan naon atuh red keur deungeunna. Heuh atuh hayu wang, wang neangan heula si Amang. Heuh hayu atuh. Capek euy neangan budak tua eta euy. Ka mana sih Redi nya euy? Heueuh, capek teh tadi neangan. Jeung si Iwang cenah ngomongna mah tadi teh di imah teh. Bang cenah erek ka si Iwang cenah erek neangan rencang keur dahar. Heeh. Da heueuh duit mah aya tadi teh ngan beli beas gini, beli beas. Da heueuh beas ayeuna nyangu rencang euweuh. Itu Heeh. teu laku atuh kudu neangan ka mana? Moal kitu ngalak keong mah. Tah bisa jadi ngalak keong meureun kitu. Teu laku ngalak keong meureun. Rek di tangan moal ka sawah bisi keur ngalak keong anjir. Heeh, bisa emang teangan lah. Heueuh, Bisi hayu kunahan naon? Bisi Bisi kunahan naon? Karunya soalna bisi lalapareun ongkoh Bisi bisi salatri gitu, lalapareun, bisi sanalahar. Bisi salatri aya engke pingsan. Tah gitu. Pan meureun lamun pingsan kudu ngagotong. Heeh, berat. Berat pan atuh aing bingung euy. Mana awak badak atuh. Bisi pingsan si Redi urang akut heuh. Heh, nya ayo atuh urang teangan karunya aing. Karunya ayo kuat, kuat. Eh, Red, ayo deungeun teh geus aya euweuh. Oh pupu teh po caina ge gede atuh. Bisa jadi mermaid urang teh. Wah, ari amang mah mun cai gede kitu sok hayang ngojay. Ulah atuh engke saya jadi mermaid. Heueuh, kumaha teh neangan deungeunna naon teh. Si Iwang can daharnya sarua Can. Tuh si engko. Eno geus eno wang neangan deui lah, wang isukan mah. Mana tuh? Wang ka sawah, ngala belut. Oh, oh, oh. Oh, urek. Oh, tidak pak, ayeuna beurang panas. Panasnya. Da panas atuh kok. Ngurek wayah kieu ngala belut wayah kieu mah. Panas. Heueuh kok. Beurang mah panas karunya euy. Coba can dahar ti isuk ngeleper kumaha. Heeh, bener. Heeh, ek sore moal. Kumaha tuh nya? Sore bae. Bae bae lah ayo. Bae sore, sore atuh red heueuh. Ngurekna heueuh. Heueuh atuh hayu mang. Bisi ka paeh kalaparan ye saya. Eh, Red. Ulah ka mana? Ka saung engke ku amang didagoan di saung heueuh. Ngopi-ngopi atuh di ditu. Yap. Oh, engke ka saung nyusul.